Kamana jalan ka Jogja kaditu ka Palihwetan, kamana jalan ka surga kaditu ka pangajian ya Robbi Bil. Indung-indung kepala lindung, aki-aki ngala belut, kaduhung abdi kaduhung boga salaki geburut ya Robbi Bil. Salawe 25 angin kacang na pariuk, awewe zaman ayeuna beungeut herang punduk hauk ya Robbi Bil. Aeh-aeh babanjaran ngala belut kaciguha, paeh gitu panasaran sebeh gelut jeng mitoha ya Robbi Bil. Kaditu ka Palihwetan kadieu ka Panggilingan, minantu nurada edan mitoha ditampilingan ya Robbi Bil. Karees kembang na ngora jambu batu dayuh kolot, ari hees jeng nu ngora lebah nyatu jeng nu kolot ya Robbi Bil. Kini-kini dina jubleg baju berem menang ngaput, nini-nini rada gebleg rek dibelem kalah nyumput ya Robbi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun saga. Jamaah yang jawab salam mudah-mudahan jadi calon surga. Daun salam, daun suji yang ikhlas ridho jawab salam mudah-mudahan jamaah bisa berangkat haji. Tambah kenceng, amin. Spesial ada pantun buat pemuda yang masih jomlo. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Sudah berapa mantan-mantanmu yang sudah pada ke penghulu, sementara kau sampai sekarang masih sendirian. Nenek-nenek bilang, nenek-nenek jawab 9-10, kasihan deh lu. Sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه المتواترة ومنانه الغامرة وآياته المتكاثرة والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم كأنجم الزاهرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم فصل وسلم وبارك على رسول الرحمة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم هداة الأمة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ah. Amin. Amin, Bu. Amin.
Kok pada diem bae? Sombong amat. Mentang-mentang udah punya snack diajak Amin diem bae. Kalem. Yuk kita sama-sama berdoa munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan mulianya Maulid Nabi, dengan agungnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam perkesempatan siang menjelang ini kita munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga doa kita dikabul dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'ah, amin. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Ya Allah, ij'al jam'ana hadha jam'an ma'zuma. Ya Allah, ij'al jam'ana hadha jam'an mashkura. Ya Allah, ij'al jam'ana hadha jam'an maghfura. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadzira wa da'iyan ila Allahi bi'idznihi wa sirajan munira. Walidzalika qala aidan fi ayatin ukhra, bismillahir rahmanir rahim, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Wa qala ba'dul ulama'i fi kitabihi bitashkhisi dhatil mustafa wa huwa hadirun bi'ayyi maqamin fihi yudhkaru baldani fatuba liman ta'zimuhu jallu qasdih wa ya fawzahu yahza bi'afwin wa gufranin. Wa kama qala fi produksi jamu sido muncul, rajin-rajinlah minum jamu agar badan menjadi sehat dan kuat. Rajin-rajinlah kita semua menuntut ilmu agar kita selamat dunia dan akhirat. Ya Rabbal. Ayuh, wa kama qala ba'dul ulama'i fi kitab ta'limul muta'allim, ta'allam falaysa al-ma'u yuladu alima. Tarik sis. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyu habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal mukarramin para alimil ulama wazuama para kiai para kesepuhan, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh terkemuka, bapak-bapak, ibu-ibu, santriawan, santriawati, para sepah, para sepuh, bini sepuh, masyayikhil kiram wa asyatidil kiram, bil khusus yang saya hormati kepada kesepuhan kita, orang tua kita,
Al-Mukarram Wal-Mu'allam Abba Haji Komarudin. Dan tak lupa pula yang saya hormati kepada guru kita Al-Mukarram Wal-Mufaddal Wal-Mubarak Kiai Haji Cecep Badrudin selaku pimpinan Pondok Pesantren As-Salafiyah. Dan tak lupa pula yang saya hormati kepada guru kita Al-Mukarram Wal-Fadl Wal-Mubarak Kiai Haji Mustafa selaku pimpinan Pondok Pesantren As-Salafiyah. Dan tak lupa pula kepada guru kita Al-Mukarram Kiai Abdul Aziz. Dan tak lupa pula kepada Al-Mukarram Kiai Ghazali, Al-Mukarram Kiai Sanusi, Al-Mukarram Kiai Muhyar, Al-Mukarram Kiai Hendra. Dan tak lupa pula kepada sahibul wilayah, sahibul qaryah, Al-Mukarram Bapak Helmi Yusuf sebagai kades desa apa namanya? Atuh liur lo banteng mah. Saurangnya nu ngomong na liur sungguh tak calangap kabeh. Tanjung Baru. Kita doakan bersama, mudah-mudahan pemimpin kita orang nomor satu di desa Tanjung Baru, semoga dengan berkah Maulid Nabi, dengan agungnya Maulid Nabi, semoga oleh Allah Subhanahu wa taala dijadikan pemimpin yang adil. Amin. Pemimpin yang setia, selalu kasih sayang terhadap masyarakatnya. Amin. Panjang umur, berkah, sehat selalu untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tak lupa pula kepada Al-Mukarram Bapak Haji Ahmad Tamzil. Dan tak lupa pula kepada Bapak Armin Kadus. Keker ngabsen heula ieu kulai. Loba teuing ngilieur. Al-Mukarram Bapak Haji Pulung Ketua Masjid, Bapak Nahrawi Wakil Ketua Masjid, Bapak Sukanta. Namun dipetir meta jadi kantok eta. Bapak kininya pini. Itulisanan tulisan dokter soalnya teka arti. Guys, do paling penting urang daroakeun punten kula make ngomongna make bahasana campur tapi lolobana Sunda karena Jakartana jauh beulah ditu. Urang daroakeun mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala urang kabehan mementa munajat ngarekes ka Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga ku Allah sing diparanjangkeun umur anu barokah. Bisa daik ibadah ubudiah ka Allah Subhanahu wa taala, dipasihan kesehatan awak lahir batina. Amin. Ditetapkan iman sinareng Islam ku Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga anak-anak urang kabehan anu keur belajar biar pangabisan nyupri kana pangarti nuntut kana ilmu. Moga-moga ku Allah sing dihasilkeun ilmu-ilmu anu manfaat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak kaum muslimin, hadirat kaum muslimat al-a'izzah rahimakumullah. Pertama-tama dan yang paling utama, tiada kata yang paling indah dan paling otentik di pagi menjelang siang hari ini, kita ucapkan puja puji kepada zat Allah Subhanahu wa taala dan salawat salamnya semoga dilimpahkan dan dicurahkan kepada junjungan kita yang telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala khatamul anbiya'i wal mursalin sayyidul anam raisul makhluqatu afdal mawjudat yakni habibana wa nabiyyana al karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sehingga alhamdulillah dina siang ieu urang kabehan bisa kukumpulan bisa bersilaturahmi dina ipanempatan. Mudah-mudahan perkumpulan urang sadaya dina poe iku Allah moga-moga sing dijadikeun hiji wasilah diturunkeun ada taufik sinareng magfirah hidayah inayah keur urang sadaya pikeun bekal ibadah serta ubudiah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya Rabbal. Ibu Bu, panas, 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 harudang, harudang, selalu panas dan harudang. Tapi sadar jangan panas, insya Allah walaupun kita terik panas kerasa sampai-sampai kita keringatan, mudah-mudahan keringatan kita
tetesan keringat kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala suatu balasan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, suatu keademan nanti di yaumil kiamah. Ya Allah ya Rabbal. Karena apa? Karena yang kita peringati hari ini adalah Maulidur Rasul, Maulidun Nabi, kelahirannya seorang junjungan kita, makhluk Allah yang dijadikan nabi akhir zaman. Tiada nabi lagi, rasul terakhir, nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang sudah tertera di dalam Al-Qur'an akhlakul karimahnya, uswahnya, suri teladannya di dalam Al-Qur'an sudah dijelaskan, bahkan di dalam kitab-kitab apapun banyak tentang hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saking hebatna bapa, saking hebatna ibu, Kanjeng Nabi termasuk seorang tokoh yang terkenal di India pun ikut serta. Siapa dia? Itu Mahatma Gandhi. Ibu tahu Mahatma Gandhi? Orang India. Nyaho henteu? Saha nu nyaho orang India? Sahrukan? Saha deui? Saha deui? Lain nu eta, ternyata seorang proklamator yang terkenal di India namanya Mahatma Gandhi. Begitu beliau baca sejarah Nabi, begitu baca khulasah Nabi, begitu baca tarikh Nabi, ternyata Mahatma Gandhi ngalem kepada Rasul, angkat jempol, dibarengi dengan senyuman yang manis. Beliau berkata dengan bahasa India, Hazrat Muhammad is the greatest of the phenon on the way. He feared no one but Allah. I should use I want read that he and his comparison companion suffer currently. Ngerti itu sarwa gitu. Maksudnya Muhammad itu hebat, Muhammad itu besar, Muhammad itu mulia, Muhammad itu terkenal. Tetapi walaupun hebat, besar, terkenal, Nabi kita Nabi Muhammad tetap merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan pernah bersumpah, wallahi innani lastaghfirullah wa atubu ilai fil yaumi aktsara min 70 marratan wa fi ba'dhi riwayah 100 marrah. Kata Rasul, demi Allah, aku merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala sampai-sampai aku tiap hari istighfar tobat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam satu hari satu malam 70 kali, bahkan wafi ba'd riwayah lebih daripada 100 kali. Subha, itu seorang nabi, seorang rasul yang merasa takut kepada Allah, padahal udah punya jaminan surga, padahal udah punya SK diampuni segala dosanya, mata qaddama min dambihi wa mata akhar, tetapi tetap Kanjeng Nabi ngerasa sieun, ngerasa sieun, ngerasa sieun ke Allah, unggal poe istighfar tobat lebih daripada 100 kali. Allahu Akbar. Hebat teu urang Tanjung Baru? Aya nu kitu? Aya nu kitu? Urang mah boga dosa nalpabalatak, SK teu boga, jaminan surga teu boga, tapi dosa pabalatak. Bener teu? Ngomongkeun pangbeukina, ngomongkeun tatangga pangbeukina, ngagosip apalagi mitoha diomongkeun, salaki diomongkeun. Beungeut-beungeut tukang ngomongkeun salaki. Beda seurina geus nyengsol emet. Tapi sanajan kitu, mudah-mudahan urang kabehan meunang hampura ti Allah. Amin. Kanjeng Rasul terkenal, jelas terkenal. Terkenal lah Kanjeng Nabi, beda sama kita ibu bapak. Kita mah terkenal udah lahir, udah ada di dunia, tumbuh, tumbuh, tumbuh besar, dewasa, terkenal. Apalagi kalau dikasih foto banyak, diperbanyak, ditempelin pinggir jalan banyak. Nah sekarang baru terkenal. Kanjeng Nabi beda. Can lahir ke alam dunia terkenal, nabi-nabi, seluruh nabi, seluruh rasul, semua pada tahu kepada Nabi, bahkan termasuk Abul Basar. Siapa? Nabi Allah Adam alaihi salam tahu sama Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyahoan Nabi Adam, iraha nyahoan Nabi Adam ke Kanjeng Nabi. Sewaktu Nabi Allah Adam alaihi salam dikeluarkan ku Allah di surga akibat perbuatan dosa yang tidak disengaja, ngadahar buah khuldi, dikaluarkan, diusir ku Allah kasur di surga, dikaluarkan ke dunia. Di mana diturunkan anak Nabi Adam alaihi salam? Diturunkan ku Allah Subhanahu wa taala di kota But, India, sementara istrina Siti Hawa di Jeddah. Numatak Nabi Adam diturunkan di kota In
India. Munasabah urang India mah ibu bapak karaset garulis irung mancung bibir ipis. Urang India beda jeung urang Tanjung Baru. Irungna narilep ieu. Ampun. Nabi Adam ditu terus coba lamun sakirna baheula Allah nurunkeun Nabi Adam ulah di India kaya ning di Tanjung Baru, wallahu alam mungkin irungna moal anu kos ieu. Dima irung patuliksa. Irung jeung biwir mancungan biwir. Ampura sarua nu ngomong ge, ya mah keur ngomongkeun we doang. Supaya Nabi Adam alaihi salam di India numatak eta film India sok dipake resep ku ibu-ibu ku pamajikan urang pak bener teh bu keur ngagoreng teh tempe geheng keur ngagoreng tahu tutung jasaking ku resep-resepna India jabudak India manyaka resep nyagareulis irung mancung bibir ipis sora ngeunaheun padahal dipikir-pikir ngarti henteu urang da identik India mah nyanyi lompat nyanyi titajong nyanyi bobogohan nyanyi putus jungka bogoh naik motor nyanyi ragagna motor eta urang India sok tengekeun padahal teu ngarti bari lompat bari ngomong hamlakang kan sama sakata sanjadil berjani cit nabi tang sanjogi butni hogi herani ngarti henteu padahal ragagna motor gubrak nyanyi deui kalau bari ngomong boni curian boni sanggana hai mehogai terasa jena tiri binji men yulak dami tumergea leja leja ngerti henteu lamun ngarti mah ngahina ngaledek ka urang teh kak lamun cek bahasa Sundana mau ngomong naki bone curian bone sanggana bool cayan bool getihan ngaledek panete kos itu liang tai urang kita ambeyan kita nongkot bool emang hayang nongkot bool teruskan teruskan hai mehogai hai berbahaya kelek kuprutan irung lehoan celi conge bujur belang naon terakhirna leja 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 temena ngamustak tina lapad laja hari laja terante nyahon te laos laos eta baheula mah keur can aya mi korek can aya kalpanak laos biasana ubar naon eta ubar buduk ubar kuprut ubar hapur numatak disimbau ku urang India bisi aya urang Tanjung Baru kelekna kuprut bujurna belang maka usahakeun ketika mandi supaya cager supaya aman gosok make laja makana laja laja oh karek ngarti matak ingu eta laja alhamdulillah padahal teu ngarti pihartieunana mah tapi masya Allah Nabi Allah Adam alaihi salam diturunkan ku Allah di surga ke dunia di kota India di But istrina Siti Hawa ribuan kilo perjalananana keur di surga mah babarengan Nabi Adam jeung pamajikan ketika diturunkan ku Allah di dunia masing-masing culak cileuk Adam kangen rindu biasa babarengan nempo aya batu keur nangguluk disangka pamajikan digerokeun Hawa wa Hawa teu aya jawaban barang disampeurkeun jageuning batu keur ngadungkuk sugan teh pamajikan kitu jelema mah lamun geus kangen sarua salaki teteh ge kitu lamun salaki teteh keur ulin ka mana eta culak cileuk teu pararuguh gagah sote ngomong sosohoreun mun aya pamajikan mun ngomong kok gublak goblok dia setan ditinggalkeun mah ceurik ulah-ulah tinu ka jenteng kumisna buaplang sagede taege kuncup yeuh awewe mah paling hebat awewe mah paling gagah awewe mah paling berani bener teu oh hebat saragamna ge panghebat mah ibu-ibu mah jamah panglobana poe ieu panglobana jamah ibu-ibu ta bapak-bapak ibu-ibu kok mah ya apak di ujung ditu sampai ka ditu tah bapak-bapak mah sakitu dong kok mah diluhur mah sakitu dong ya lega keneh tapi alhamdulillah teu di mana-mana ayeuna mah nu ngaran-ngaran pamajikan ngaran-ngaran pangajian pinuhna lobana ku awewe malu
Nempo nu ngagunduk batu itu digerokeun deui hawa. Wa. Hawa. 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 I love you. Ternyata Adam ngahuleng sorangan bae. Nu akhirna Nabi Allah Adam alaihi salam naik ka luhur gunung, di gunung aya batu, sujud di luhur batu. Teureun-eureun sambil membacakan istighfar belinangan air mata saking kulila-lilana Nabi Adam sujud sabaraha cek hiji kaul Nabi Adam sujudna 100 tahun cek sakaul deui 120 tahun sujudna Nabi Adam teu hudang-hudang 120 tahun bari ceurik balilihan cai mata teureun-eureun sujud terus sambil membacakan istighfar. Mana istighfarna? Rabbana dzallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Eta doa Nabi Adam hayang dihampura ku Gusti Allah. 120 tahun maca istighfar eta tacan dihampura keneh ku Gusti Allah. Ngahuleng ngargebeneng. Ada pangrungu ora rirungu anak pangningal ora ditinggal bodas medika yang widi. Ngehuleng Nabi Adam hudang-hudang oge tina pangsujudan. 120 tahun Nabi Adam sud. Urang Tanjung Baru aya anu sujud sampai 120 tahun. Umurna kitu nyampe. Ula-ula teng 120 tahun di bawah sujud rada lila ku imam miheulaan hudang. Bareng nempo imam sujud geneh sujud deui. Laju cek setan polongo dia mah 3 kali batur madu. Eta pagawean urang. Nabi Adam 120 tahun Allah Karim nu akhirna hudang tina pangsujudan melihat ke atas, di atas langit ada tulisan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Nabi Adam ngahuleng ngaregebeneng anak pangrungu orang dirungu anak pangningal orang ditingat bodas medika yang widinu akhir Nabi Adam alaihissalam kaget ngalimat kalimat Muhammad cek Nabi Adam goste ari eta saha ngaran Muhammad sehingga eta ngaranna direndengkeun jeung ngaran Gusti Muhammad teh jelema apa lain Muhammad teh ngaran malaikat apa ngaran saha Gusti dijawab ku Gusti Allah ya adabu hadza ismun min asma'i auladi Adam ketahuilah Muhammad itu adalah turunanmu jelema Gusti jelema turunan kami turunan anjeun mulia amat Gusti sehingga ngaranna tot direndengkeun jeung ngaran Gusti Allahu Akbar bener teu cek Nabi Adam mulia amat inu ngaran Muhammad sehingga ngaranna kok direndengkeun jeung ngaran Gusti kukituna sugan kami ijelema mulia amat turunan kami nu ngaran Muhammad kami istilah wasilah melalui perantaraan sugan jeung sugan nyebut-nyebut ngaran Muhammad kami dihampura dosa cek Nabi Adam alaihi salam nu akhirna cek Nabi Adam ya Rabbi inni atawassalu bihadzal asma'i antaghfirali Gusti abdi wasilah muntang munajat ngerekes kana ngaran Muhammad kami supaya dihampura dosa hiji dosana Nabi Adam alaihi salam ngadar buah kuli 120 tahun istighfar terihampura dosana sabara siki dosanya Nabi Adam berapa cuman 120 tahun istighfar enggak dikasih diampuni oleh Allah hari urang mah komo dosana pabalata mentana ge hampura daek-daek henteu-henteu bener Nabi Adam anu sungguh-sungguh sampai ka jerik balilihan ngan wasilah kumunajat ka Kangjeng Rasul maca selawat ka Kangjeng Nabi alhamdulillah dihampura dosana ku Allah amin Allah ya rabbal sehingga sok aya kalimat di imah di masjid aya tulisan kalimat bleh ditulapan Allah biasana bleh di kalimat Muhammad sok aya kan eta teh kalimatna la ilaha illallah Muhammadur ra eta wasilahna tata krama awal muawalna asal muasal ayat kalimat lapan Allah jeung kalimat Muhammad di imah di masjid di musola alhamdulillah nu kadua Kanjeng Nabi ngangkat derajat nu ngaran-ngaran awewe yeuh awewe teh ngaran perempuan diangkat derajatna sabada Kanjeng Rasul diutus ku Allah ka dunya baheula mah awewe punten eueuh hargaan hina punten operator efek turunkeun nu wawenteng ge efek turunkeun geus biasa wetos
Nabi Muhammad ngangkat derajat martabat manusia di antarana awewe nu diangkat derajat ku Kanjeng Nabi Muhammad. Bener teu? Baheula mah bo hina nu ngaran-ngaran awewe sabab kabiasaan aglabiah orang-orang kafir jahiliyah suaminya kalau lihat perempuannya lagi ngandung 9 bulan sibuk napa tengahan imah bikin apa? Aktivitas. Apa aktivitasnya? Bikin lombang. Buat apa? Buat ngubur jabang bae yang perempuan. Begitu lahir brol. Orok gogoaran cerik diilik awewe dicecek. Ragak kana lombang orok gogoaran cerik diurugan ku taneuh de dibono hirup awewe. Tapi ayeuna sekarang Allah karim luar biasa hebat antusias. Diangkat derajat alhamdulillah. Nungaran-ngaran awewe ayeuna mah alhamdulillah nu jadi lurah aya awewe aya. Nu jadi camat, nu jadi bupati, nu jadi gubernur, aya nu jadi presiden ge. Pabalatak kuari nu hayang jadi presiden awewe. Bener. Baheula mah eueuhna naonan awewe teh hina tapi alhamdulillah diangkat derajat ku Allah subhanahu luar biasa nungaran awewe. Bahkan Indonesia ieu dibogakeun simbolna lain kalalaki kasaha ka awewe. Mana Indonesia disebut nage ibu pertiwi lain bapak pertiwi. Hayo. Bener teu? Berarti nu bogana saha? Ibu-ibu simbolna awewe, ibu pertiwi. Termasuk Jakarta lain bapak kota ibu kota bapak kota termasuk kadaharan jajanan lolobana awew bantuan atuh termasuk jajanan makanan-makanan lolobana ngarana simbolna awew tinggal we doang awewe cilok enci awewe kan bubur ibu itu bahbur bugis itu bagis bakmi mie ayam mie umi awewe bener bahkan seluruh anggota badan urang ge lolobana awewe yuk urang buktikan yuk ieu naon ngaranna biwir bibi bibi sebutan perempuan ta laki-laki perempuan bibi enggak ada yang manggil mangwir biwir bibi iya naon iya mata emak awewe bata iya naon iya celi ece kangli iya naon iya buuk ibu tebauk urang mah eueuhna naonan bah awewe mangulu bener tak? Ibni harareudang harareudang ieu kesang ngaranna indung indung kesang bapak kesang indung keur leumpang leungnah ngeunah ti tajong beletak mendekat merengket merengket nyeri naon indung suku bapak suku awewe nya bener ya iya nan iya bujal ibu tebajal iya birit bibi salian tibirit bujur ibu jerok nak bool mbo awewe keneh baik iya nan iya ngarana bitis bibi mangtis bitis awewe hebat alhamdulillah awewe awewe naon yeuh aya lalaki aya awewe mana tah kaluar tina mata naon cileuk enci lalakina aya aya mana kaluar tina irung naon korong kue sakalian aya korong atunya kan engko mah lalakina awewe pan enci cileuk aduh kadaharan awewe malu lu lolobana nya kueh-kueh awewe malu martabak maksinah emak lalaki ayah ayah naon papais naon deh pasung etama kueh spesial dinu paehen dinu muludan mehewe dinu paehen doang yes, alhamdulillah awewe diangkat derajat ku Allah subhanahu
Lumatak ayeuna mah paling rame di mana-mana awewe na pangajian paling rame termasuk poe ieu awewe panglobana jamahna alhamdulillah. Bahkan lamun tanpa perjuangan awewe maaf Pak moal aya papais. Hayu emang menang bapak-bapak eta. Mungkusan menang ibu-ibu awewe. Awewe mah paling wani ngahutang, wani nginjem. Awewe wani nawar. Urang mah lalaki gajenting gagah tetep aya perasaan sok. Awewe mah beda. Aya tukang dagang daging teh ngider. Urang nawar mang dagang naon? Daging. Oh, daging naon? Daging hayam bara duit sakeureut 10.000. Weh, mah teuing mang 8.000 meunang. Nawar sakitu perasaan. Tapi jajal nu kieu nawar. Barat duit mang eta daging 10.000. Kumaha ngomongna? Wih, meni mahal amat meni 10.000 dititugi ngan 2.500. Cicing geus ulah dikeprokan mang aing manuk japati. Mang keprokan bae. Dititugi 2.500 meni mahal-mahal teh kakak tuh untung teh ku gede-gede toing 2.500 cek pedagangna teh eh 10 we aing modar ukuranana. Nawar koski awewe dua paling hebat wanian jagoan awewe hebat ula-ula tengan letik gede dihuapkan awewe bisa ngahirupkan nupaeh bisa hirup jagoan alhamdulillah. Geus urang kabehan emang diciptakeun ku Allah ka dunia teh sebagai makhluk Allah anu pangmulyana alhamdulillah. Bahkan bagusna bentukna ge pangbagusna alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala parantos ngadawuhkeun dina ayat Al-Qur'an anu mana Al-Qur'an mangrupakeun firman umat Islam sebagai kitab suci bahkan bahasa lain nyebutkeun Luqmanul Hakim. Sakumaha dina ayat Al-Qur'an? Bismillahirrahmanirrahim. Ngeunaheun teu? Ibu hayang boga anakna sorana ngeunaheun? Kula bae ge. Hah? Batin gede tuh. Haram jadah gede tuh. Kuna? Kuma nyusuna. Ah. Ibu ayah wah, jam kuma nyusuna cenaka. Biasana kakak mau nyusu sok mentah, tara sok ngomong, tara jatara lain. Imang bisa baik, kuma nyusun enggak, ulah sok ngomong-ngomong susu, arah risin. Sakit gede-gede nak kuma nyusu nak kuma nyusu enggak ulah sok ngomong-ngomong susu jadi nama meja gewe susu mana ewe meja mah gede ewe susuan ewe enggak ulah sok ngomong-ngomong susu aja cai putih doang tapi lu setuing ke jenteng cai putih ye karena apa? Karena air putih ini adalah merupakan air yang paling murah sosohoron murni murah numatak cai putih deui atuh titah kadengewe ini ku panitia hebat ibu-ibu mere soalna kumah nyusuna cenah eueuh. Ayo sakali Allah anu ikhlas nu ridha supaya urang tambah pahala ganjaran ti Allah amin. Sebab Al-Qur'an al-muta'abbatu bitilawatih bakal ngajadikeun ibadah ku sebab dibacana Al-Qur'an luar biasa. Jangankan kita ngerti apa yang dibacakan, sanajan urang teu ngerti kana pihartieunana ketika Al-Qur'an dibaca, Allah Subhanahu wa taala mere ganjaran kadunga dengekeunana sarua jeung nu maca. Amin. Al-qari wal mustami sawaun fil ajri. Operator ketika baca Qur'an kasih ehok dikit. Siap. Siap buat teruskan. Bismillahirrahmanirrahim.
Laqad khalaqana insana fi ahsani taqwim. Wallahu a'lam bi muradi bidzalik. Yakti teman-teman geus ngadamel ka mencek Allah ka manusia nu mana imanusia diciptakeun ku Allah fi ahsani taqwim, bagus bentukna, bagus dedeganana, alhamdulillah. Jelema mah ibu bapa eueuh nu goreng, bagus bentukna, Allah nu ngajelaskeun dina Al-Qur'an. Tapi kunaon tatangga urang, urang Tanjung Baru, urang Tanjung Rame sok aya nu ngomong ngaranan nyebut ka jelema goreng aya. Kadang urang sorangan anu ngomong kos gitu. Komo lamun keur marah, komo lamun keur kesel, komo lamun keur ngambek, komo lamun keur teu cocok, wow, mata molotot, sungut ngereket, curuk bentik-bentik berjejer. Bari ngomongna teh kieu, dasar sia goreng. Tah eta. Goreng patut teu nyanyahoanan Allah geu nu nyiptakeun fi ahsani taqwim, bagus bentukna, tapi urang mah ngomong goreng. Aya naon eta jelema bisa ngomong kos gitu? Punten, biasana lamun aya jelema ngomong kos gitu, ngomong ngaranan jelema nyebutna goreng, biasana eta jelema teh hatena keur marah, hatena keur kesel, hatena keur ngambek, hatena keur kotor, hatena keur aya hamaan, hatena keur aya wurengan. Lain sawah bae nu aya hamaan jeung wereng, ternyata jelema ge hatena aya hamaan aya wurengan. Hama sawah mah paling-paling kungkang, teu kungkang lambung, teu lembing, ganjur, teu ganjur, keong emas, berit, teu berit, piit, teu piit, peking, teu peking, hileud, teu hileud, kupu-kupu. Eta panyakit sawah. Tapi panyakit nu biasa nempel dina jelema panyakit hate, lain piit, lain berit, lain kungkang. Naon atuh? Biasana panyakit anu sok nempel dina jelema mah hatena panyakitna hasud. Ujub, ria, takabur, iri, dengki, syirik, zalim, tomak, gibah, namimah, masih kena lobak penyakit-penyakit hati nusajian. Ketika manusia hati ayah hamaan, hati ayah urengan, kosa kolbu, tuas hati na. Ari jelema nu tuas hati kos kuma, punten, biasana lamun jelema hati na tuas cirina, mau nerima karena papata, mau ngagubris karena nasihat, mau ngadengi karena ajakan-ajakan, mau edul hasana, kajenting ustad, kiai, ajengan, mere saran, mere papata, mere wejangan, mere tanjiro, mere pepeling, mun anu hatena teas, hatena kotor, mual ngadenge, celi nutut, sungut, nyengsol. Bener te? Ustadna guru narada kenceng ngabahas kitab, nak ngabahas pengajian anak, pun tenu hatena teas, ma celi nutup, ngolosot keluar. Bari ngomong kiku kulutus, biasa bae tat, jelemam, biasa bae sih. Atau jelema mah angkohna ge di dunia mah masing-masing mah ustad masing-masing tad masing-masing. Ustad malohok diajak masing-masing. Cek ustad sabodo sia rek masing-masing mah. Kaing mun ayeuna naon ka sia aing sarua masing-masing. Nu akhirna geuleuh ka ustad hewa ka ustad benci sama ustad sama santri. Bau kotok ustad beak. Unggal sore dibaledogan. Asal sore nyengkleh huluna. Ganti poe di jang-jang ngengklek, ganti poe sukuna pites, atau ustad unggal poe ngasakan kotok. Ja sore mah eta tanggana hewa kamaneha kotok nanu bea. Ani kada ustad da meteuan iwane nekatna kotok doang, jung pinter ku bisaan milihan kotok ustad doang nu bea. Kotok nu sejen mente. Yan wahena hewa ka ustad pelebah kacirina pelebah hajatan beda jung batur. Nyamana deukeut masjid, nyamana deukeut pasantren, hajatan kot amprekan 2 poe 2 peuting. Ustad unik ondang, ustad unik bejaan, eueuh. 2 poe 2 peuting amprekan. Malam pertama lain pengajian naon? Dangdutan. Sengaja dangdut geus lain dangdut kampung langsung si Lesti kejora. Di Jakarta. Mau panggung kot luhur lampu burpret jam salapan perongton ngayapak ja panasaran urang Tanjung Rame hayang nyaho artis atana pihak nyaho si Lesti nutas dicekek ku salakina tamplok kabeh jam salapan digeroken ku artis penonton tangan di atas Nah, ini keprokan manja pati berarti. Malam pertama, malam kedua, jaipongan langsung di Karawang.
sinden-sinden profesional, si orai, si jorelak, si baranya, termasuk sinden anu lakobna cicik cangkurileung. Bos-bos di mana darah ratang, lurah makomo pangharut. Jam salapan bah-bah geleng mulai, jam salapan tatalu mulai. Bang bang tung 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 tung. Bos naik diiring ku lurah. Cek sinden supaya loba saweran ya atuh kami mah cek sinden. Teuing Bapak Lurah anu bageur. Kadieuan. Nyawer lurah wur. Nyawer disebut A tambah gue nyawerna wur. Buku AA teh singkatan naon aki-aki. Disebut pangkasepna sakebon binatang nyawer dewer. Beak lain lurah di di lain. Lurah di ditu di Amerika. Emang di Amerika ya lurah. Lurah Tanjung Baru mah moal moal daekeun. Naon sababna? Atuh dina muludan aya dina rajaban aya alhamdulillah. Bahkan sosialna lumayan. Lurah-lurah nu sok kos kitu mah punten nu diondang ku masyarakatna tara datang. Biasa nu sok nyawer-nyawer mah kitu diondang ku masyarakat, muludan tara datang, rajaban tara datang, aya naon tara datang. Paling ge suratna nu datang bari ngomong kieu, mohon maaf. Saya enggak bisa datang karena ada sesuatu perkara yang tidak bisa diwakilkan. Abong. Ya cek kula mah rarasan perkara nu teu bisa diwakilkeun mah iwal tingising. Hayu jajal. Jajal aki-aki hayang model. Sementara eta liang tai geus sagede batu baterai nongtot. Aye budak pamuda digerokeun, jang-jang ka dieu, ceng-ceng ka dieu, kasep-kasep ge aya naon bah? Abah yang ngising. Maksudna wakilan we moal bisa. Tetep nu ngaburu kusut mah aki. Ya. Terus ya terus. Doakeun kurang kepala desa urang sing berkah amin, sing panjang umur amin, sing amanah amin, sing nyah ka masyarakat amin. Ya Allah ya Rabbal, terutama sing dipasihan kesehatan amin. Ya Allah ya Rabbal. Doakeun deui Pak Haji Tam Ahmad Tamzilna deh adina teh ka kana. Geus naon bae jeung ulama teh apalnya eta. Doakeun kurang mudah-mudahan sing berkah. Insyaallah usaha nanaon bae jelema tukang sedekah moal aya bejana susah amin. Eueuh komusna jelema tukang sedekah balangsak. Eueuh nabi nu geus ngabahasakeun. Bener teu? Mana kosomalun min sadaqatin bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Eueuh bejana, eueuh komusna, eueuh tidituna jelema tukang sedekah, jelema anu tukang sagala santuna dina jalan Allah Subhanahu wa taala susah balangsak. Eueuh bejana. Justru bal yazdad bal yazdad bal yazdad, justru ku Allah bakal selalu ditambah, bakal selalu ditambah, selalu ditambah, selalu ditambah. Alhamdulillah. Bahkan mudah-mudahan sing panjang umur, sing sehat awakna amin, ditetapkan iman Islamna amin. Ya Allah ya Rabbah, moga-moga anak-anakna sing dijadikeun anak-anak anu saleh turus saroleha. Amin ya Allah ya Rabbah. Alamin luar biasa. Terus kembali deikan hajat tadi amprekan sampai puting ngeplay geuni ngeplay sabab mabok ngeplay teh sabab nu diinumna lain susu jadi tunggu teu datang-datang. Allah tah ieu ngomong teh meulit teh meulit teh ieu doang kitu tina jero samping awet. Nu nginumna nu diinumna lain susu, nu diinumna lain sprite ya Allah. Nu diinumna lain kopi apalagi. Naon atuh? Eta mah nu diinumna khomer, arak, bir bintang, whisky, brandy, kopi miring, kopi coplok, kopi dengdeng.
ranyai karena dedelan embek kerdepak disamperkan kun mabok mah disangka sinden dikekepan atuh embek weh lumpat disangka sinden na'udzubillah tuma na'udzubillah tumbah nuhajat hewa ka kiai barang beres menang sapoe dua poe saminggu sabulan jalan dua bulan mulai jelma jaljol daratan sugan teh nu jaljol nu can ondangan sore manurik nagi hutang jamane anak-anak dua bulan dari kajatan nginjem ka babaturan anak aya nu 10 juta nu 20 bahkan anu 50 juta sagala total-total urut hajatan 2.2 penting hutang kok 600 juta barang-barang yang untung justru karena kabuntung inti nama kawalat ku ustad aduh rek hajatan ustad diajak masing-masing aduh cek ustad sabo rek masing-masing siap hutang 600 gak ingin masing-masing lembuaku dia liur sohibul hajat kur hajatan mah disebutna sohibul hajat sohibul bait sohibul alfuka sohibul wasilah sementara urut hajatan 600 juta can kabayar lain sohibul hajat naon sohibul jahat liur sohibul jahat 600 juta hutang keur meukeur urut hajatan 600 juta katuruk-turuk pamajikanana hutang apa buat pamajikanana jeung pamajikanana gaul teuing asal poe Kamis geus tilu aya di imah sing salindung di imah batur abring-abringan kadang-kadang tiluan limaan engke kadang nongkrong di warung batur bari nyekel pulpen jeung buku sapotong heuh ngaranna mah bagus saringan tapi anu ramena mah Bang Emok aya di dieu nyokot Bang Emok aya oh setan aya punten-punten sanajan teu dibejaan geun boga hutang Bang Emok mah kaciri kaciri Abah Haji kaciri naon cirina cirina nu boga hutang Bang Emok mah kicepna ge lambat ah tuh kelip eta mah kenceng teh ngecepan kula eta mah kitu nu kadua cirina nu boga hutang Bang Emok culak cileut jeung baturna ngobrol tuh enggeus sudah sok ngobrol tambahkan hei teruskan punten nu boga hutang Bang Emok mah batur malam Jumat maca Yasin kirim hadiah ka ahli kubur masing-masing biasana kan nu boga hutang mah teu bisa naon sababna imahna ditungguan ku petugas penagih nu matak batur mah maca Yasin maena mah keur suk-suk sakserak di imah tatangga bari pikarunyaan teh ceurik tulungan teteh 300 be 300 engke ka Mail bari ti Jakarta dibayar hei injeman ulah astagfirullah injeman ulah sekali deh injeman ulah berarti nu ngomong ulah kapok kak trauma sabab jelema kuari mah nginjem bayar mah tara nu matak bagi ditanya injeman ulah tuh ulah kapok injeman ulah itu mah ngomong injeman tuh bagus teteh nginjeman berarti seolah-olah ngaringankeun beban dulur urang anu sesa Islam bener pahala Allah bakal ngalipat ganjarkan ganjaranna dilipatkan ku Allah bahkan 18 lipat bandinganna jeung sedekah lamun nginjeman anu keur kasusah buku tara bayar kiai leus teuing hutang mah tetep hutang ula-ula teh gede leutik hutang mah tetep tetep kudu dibay teu dibayar di dunia tetep aya mahkamah Allah iraha ka dina poe kiamat ketika ngumpul ula-ula teh dina poe kiamat di alam mahsyar bahkan di alam maukib nu boga hutang rek gede rek leutik nyangsang moal asup ka surga moal tuh nu boga hutang mah culak cileuk tuh api-api teu ngadenge ya punten lamun ibu-ibu hatena kotor hatena aya panyakitan abdi ngomong kos kieu pasti nyengsol hatena bener teu pasti namana hatena ngomong kieu kiai goblok setan dia jauh-jauh ti Banten ngomong-ngomong Bang Emok
Di Tanjung Baru mah kiai mun ceramah ulah sok ngabahas-bahas Bang Emok. Emang kunaon? Lobaan, Didi mah lobaan. Bisi hayang nyaho mah Didi mah kiai lobaan. Bisi moal bisa balik dia ka petir. Biar aku ku aing kudu dibejakeun. Kunaon? Di dieu mah ulah-ulah teh aing nu nyokot Bang Emok. Pamajikan ustadna ge nyokot. Astagfirullah. Biar aku pamajikan ustad nyokot. Aduh, masalah. Terus ya terus. Hei, numpukah hutang Bang Emok mah dengekeun salat magribna ge moal husu moal. Moal tilok husu tara husu. Sok beh batur mah usolli pardol magribi salasa rakaatin mehna mah usolli pardol magribi salasa rebo kemis bayaran. Aduh masa Allah batur mah salasa rakaatin mehna mah salasa rebo kemis bayaran. Hei salasa didinya mah lainan poe salasa. Salasa diding mah tilu roka. Pikiran boga Bang Emok mah ngacaprak. Salasa ayeuna rebo isukan. Duit can nekel, kemis bayaran. Aduh, di mana? Hello. Lumatang hebat ibu-ibu mah nyokot Bang Emok lagi. Mau hebat. Dengekeun Kang abdi ngelain masalah ngabela kadang-kadang punten awewe ayeuna makan HP bisa motor boga bener duit cair salah kitu nyaho langsung update status isuk-isuk otw wew ngake ya ka motor salah kitu mah keur molor keneh mangkat ka pasar meuli baju meuli tiung meuli sandal meuli androk beuh naon sababna sabab di masjid di dieu di Tanjung rame rek aya muludan supaya tampil beda supaya tampil memukau tiung baru baju baru androk baru sendal bau duitna tina kos kitu kaciri teh naon cirina beda tiungna ge dipakena ge duit kos kitu meleer cirina merosot bae buktina tuh dihade-hadekeun bae tiungna tuh enggak sudah sok dibener-benerkeun bae tambah kaciri. Cek ibu-ibu aing salah bahasa alah cenah. Teruskeun. Aing geus lah ulah sok teh cakat cokot hutang mah tetep hut. Euy, make naon dengin mun di dunia teu kabayar teh, punten ye. Make naon engke pan di akhirat mah lain duit. Di dunia makan teu make duit, aya motor, aya kulkas, aya naon ku beas, ku gabah, kadang-kadang panen jagong bayarkeun ku jagong. Nya, di ditu mah wae jagong. Emang Tanjung rame. Kudu melak jagong sagala laju bulu nate tempel-tempel pun kana buuk. Nya janda pirang jeung. Kuda yang mana tuan senangi kuda yang putih di dalam kandang janda mana tuan senangi janda yang putih janda putih muka putih lehernya hitam. Bener kiai awewe ayeuna mah beungeut mah growing harerang beungeut mah kos artis tapi ulah percaya ki eta mah ngaran-ngaran wedak atuh beungeut herang abdi mah teu percaya lamun hayang percaya beungeut boleh herang tempo cekerna hayu beungeut herang ceker hauk hi aru banget glowing ceker hejo waduh tuh langsung ditutupan sukuna tuh terus gen Allah karim guys orang mudah-mudahan dengan berkah maulid nabi harta tanaga pakaya jeung sajabana moga-moga dibalas wallah subhanahu wa ta'ala balasan anu berlipat-lipat ganda amin. Moga-moga urang kabehan sing diberi kekuatan iman jeung Islam amin. Anak-anak urang nu keur nyar pangabisa nyupri kana pangarti nuntut kana ilmu dihasilkeun ilmu anu manfaat. Moga-moga urang kabehan sing palenjang umur sehat awakna beribadah uburiah ka Allah amin. Ku berkahna ku mulyana ku agungna bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam insya Allah.
Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya nak. أشرق البدر علينا فاختفى منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد ضيا وجه السرور. الله يا نعم. Alhamdulillah ngenahan teh hanya jajal ngomong teh ngenahan curukula nyeringan teman mik menilengeng-lengeng ngomong teh ngenahan itulah seni kula ketika baca salawat iringanana tekudu pakai hadroh tekudu pakai marawis mik ditabuhan sedep cirina bapak-bapak ngeyok jika enak ada lagi ya asik berarti kan asup kena hati nangis. Kau mau pakai hadroh mah, kau mau pakai marawis mah, plak, pung, plak, pung, plak, pung, plak, pung, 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 pung. Ya ayuhan Nabi Allah wan kau kabudri anta imamul hadar sultanul al-ghaibi anta imamul hadar sultanul al-ghaibi eta hadroh jeung marawis baheula macan aya hadroh can aya marawis bener teu ayana ge rebana qasidah kitimpring nu mata kolot kitimpring aki alat musik pangkolotna kitimpring pun kadaharan kiripik terus nusajen mangora eta doang pangkolotna baheula mah lagu-laguna ge cangkos ayeuna baheula mah laguna ge jadul palingnya hamawi nya hamawi ya mis mis baladi ya mis mis hamawi ya mis mis baladi ya mis mis rada ngenceng seetik doang nu ngaledek ya kadal haram karena kadal-kadal nyanyikeun komo tahun 80 Gunung Galunggung Betus Tasikmalaya keluar perdana judulna Yadana baheula Yadana Yadana dana sidana paeh ayeuna kaserang ku corona diilik tinggal matana keur kiceup-kiceup sidana rek modar atuh tabuhanana sok dipake ku ibu-ibu tak turuk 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 tak kulama nanaon ge bisa kori bisa nyinden bisa ngebeduk bisa ngosidah bisa marawis bisa makanan mahal astagfirullah alhamdulillah baheula mah kos gitu ayeuna mah alhamdulillah pangaruh panjang umur hebat media-media ayeuna mah salawatan ge mun hayang nyanyi-nyanyi hayang lagu-lagu gampang tinggal neangan dina YouTube bener tinggal neangan dina HP baheula mah eueuh YouTube eueuh HP
Ayo namanya ngan dina HP na YouTube salawatan lagi. Tahirul qalbi nakiyul zakirun lillah al-Mustafa safi salla alaihi lillah akhlaquhu wa sifatuhu subhana man sawah wa kudrati wa habibi wa da'watun najah ya Rasulullah ya Habib Allah faktub lana nalqahu nad'uka ya Rabbah maulaya salli wa sallim da'iman ala habibika khairil khalqi kullihim maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Allah karim luar biasa alhamdulillah. Tuh ari make seni mangeuna ieu muludan pake seni make tenda sagala bener pake panggung sagala alhamdulillah supaya tetong dikipasan kaluar kipasna caian tuh burusut burusut teh tuh adem karasa bahkan ku pake seni ieu model koski alhamdulillah ibu-ibu geus sampai ikhlas ridho bajuna bagus bajuna mahal diuk aya nu dina sajadah aya dina karpet aya nu dina terpal itu ece aya tulisan kadiukan tuh tulisan anak UMG urut moe gabah laju eno ngomong araratu los toing jawaban anak los toing atel ke gampang atel mah kupru tinggal mangkat ka mantri colok suntik gejos tapi nu paling penting kami kiai dina poe kiamat aya nu nyapaatan aya nu nulungan saha nu poe ieu diperingati waktu kelahiranana saha jungjunan urang kabehan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab Kanjeng Nabi anu bakal nyapaatan nulungan ka urang kabehan anu sebutkeun syafaatul uzma insya tuh pake seni mah ngeunah ulah-ulah teh naon sanajan maca Quran ge pake sen adan pake sen jajal adan di masjid teh make seni bah adan di masjid aya jawara kakarak insaf hayang adan tatanya henteu belajar henteu juga adan nya adana dohor sedengkeun dohor mah jelema baralik nu ti sawah balik nu ti kebon nu ti kantor nu ti pasar adan wah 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 sadwan lain wah sadwa muhammad wah hai Rasulullah hai wala cek RT setan sahan wadan aing teu kuat keur nyeri huntu tewak jawara adan teu angeus nyampe ke hayya ala sholah doang RT ngamuk moncor jalan jana buar lompat ke kebon di kebon pernah ke sawah di sawah pendak jeung ibu-ibu nutas balik ngoyos kuma cek jawara teh teh lewatna ulah ka masjidnya kunaon aya RT keur nyap-nyap atuh batur ngala leader ka itu jawara ulah-ulah teh naon adan ge pake sen terkecuali nu nganjurkeun ka santrina adan ulah pake seni SPG saha SPG Syekh Panji Gumilang tah si eta mah kolot-kolot ge kitu ulah nu matak santrina ge adana kitu Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah engke kabeli ditunah hayya ala shalah dalbana engke ngadoana Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah eta si Panji Gumilang kolot-kolot kana ngomong kos kitu pugu awak geus bau taneuh aya di di alumni na hayu ayam urang lalepkeun kolot-kolot ngomong kos nu heueuh cek mehna mah bener berarti ngaco eta error eta jelema atau ngomong babi boleh yang gak boleh itu celeng atau babi jengbok jeng celeng matu sanggup jeng kejo letetak itu mah doang baheula kak doang baheula aja lemah hobi nak kabukin nak kapiting
Laju di arah nanti, wak, woi, kenakan naon, kapiting, ulang akan kapiting, wak, cek ustadnya haram. Kuma jawaban, lah, ustadnya ho naon, haram sote, kapiting manu hejo, nu berem kia mahento. Dipikir-pikir, hejo temenang ngari berem tu, aja hejo mata kene. Aika godong makan kaleo berem, lenta asak, gua belum gak nyeleh otak. Haram sate nu hejo atu ata. Aduh kok sampai eleh otak. Eta si SPG kos itu kolot-kolot. Teruskan, teruskan. Kayak jam sabar aku usek bisa jam setengah kula ngomong teka rasa. Alhamdulillah. Mudah-mudahan urang kabehan ku Allah Subhanahu wa taala sing diturunan keberkahan. Amin. Ya Allah ya Rabbal hasil maksud dunia akhirat dihampura dosa ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Amin tadzakuri jironim bidhi salami majas tadam anjaro mimuklatim bidami ya Rabbi bil kamana jalan ka Jogja kaditu ka palih wetan kamana jalan ka surga kaditu ka pangajian ya Rabbi bil Indung-indung kepala lindung aki-aki ngala belut kaduhung abdi kaduhung boga salaki geburut ya Rabbi bil Salawe 25 angin kacang napariuk awewe jaman ayeuna beungeut herang pondok hauk ya Rabbi bil Aeh-aeh babanjaran ngala belut kaciguha paeh gete panasaran sebeh gelut jeng mitoha ya Rabbi bil kadituka palih wetan kadieu ka panggilingan minantu nurada edan mitoha ditampilingan ya Rabbi bil Kare es kembangna ngora jambu batu dayuh kolot ari hees jeung nu ngora lebah nyatu jeung nu kolot ya Rabbi bil kini-kini dina jubleg baju berem menang ngaput nini-nini rada gebleg rek dibelem kalah nyumput ya Rabbi bil Enggak salah sakitu bah daripada kayak kula buarik dicekek kunin ini mendingan dinggus dan tutup sakit wekes moga-moga urang kabehan balik ti dieu di hujanan ku hujan rahmat Allah balik ti dieu moga-moga urang di hujanan ku hujan rahmat na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena kanjeng Nabi diutus ku Allah ke alam dunia tujuan keur ngarahmatan sadena alam insya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, penutup. Marilah kita tutup acara kita pada siang hari ini dengan melafazkan lafaz alhamdulillah.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Kami selaku pembawa acara mohon maaf apabila ada kesalahan kata. Kepada Allah kami mohon ampun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.